Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra-mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah kalayan kudratillahi robbi qadar tinu maha kawasa dina kasempatan ayeuna kang tile baris nyandakeun hiji carios anu munggaran dina judulning carita gara-gara pelet, anu mana ieu carita teh dikotret atanapi dikarang ku Amburos ti Palihan Bandung. Nanging satajana kang tile medar ieu carita langkung ti payun kang tile sanduk-sanduk bilih sinereng bisina dina sajeroning ieu carita aya nami anu kasabit, asma anu kasebat, kaguar nami kampung tempat matuh padumukan eta mah mung hanya samata-mata kaleresan wungkul. Henteu aya patula patalina sareng para wargi sadayana. Kumaha atuh para wargi jejer carita gara-gara pelet teh? Sumangga langkung paos nama urang sami-sami pandungan deui ku sadayana carita munggaran dina judulning carita gara-gara pelet. Wanci bada lohor langit bengras taya aling-aling, rupana bulau paselang jeung mega bodas anu katempona ancal-ancalan, patingguru ulung di awang-awang tuluy maraju lalaunan katebaku angin. Hari panon poe moncorong panasna moreret montrang mentring karasana estuning mata kareudang jeung bayeung yang kana awak. Dina kayaan kitu di jalan desa aya saurang lalaki umurna kira-kira aya kana 60 tahun kurang leuwih. Anu harita teh keur leumpang ngalenghoy bari manggul pacul. Papakeana sing sarua hideung calana pangsi kaluhurna baju kampret. Sirahna make dudukui samak. Beungeutna beureum kesangna ngoprot maseuhan sakujur awak. Ari eta lalaki ngaranna teh Wikarta. Tapi ku batur salamburna geus neulah sok disebut Bahkarta. Da mungguh kitu gareunaheuna. Bahkarta boga bojo ngaranna Ambu Saidah. Sigana umurna moal pati jauh paling geseh 2 atawa 3 taun leuwih ngora. Bahkarta jeung Ambu Saidah boga anak 2 anu cikal awewe. Tapi geus maot basa keur leutik. Jadi anu ayangan saukur hiji anak lalaki umurna geus sawawa. Samalah tahun eta teh geus nincak kana 25 tahun. Ari ngaranna teh nyaeta Asep Durrohmat.
Tapi ku babaturana sok disebut Asdur singkatan tina ngaran aslina. Kocapkeun deui Bahkareta Mitra anu harita keur jongjon leumpang. Tekung silila lar ngaliwat ka hiji imah panggung anu tempatna aya di sisi jalan. "Oloh, eta abah nembe mulih ti mana, Bah?" tanya saurang lalaki anu keur diuk dina golodog. Ngadenge kitu Bahkareta ngareret, samalah tuluy ngarandeg pok ngawalon. Geuning Mang Suminta. Nya eta abah teh kakara balik. Nya mulih ti mana abah teh atuh? Tanya Mang Suminta tetelepek. Nya eta abah teh geus neang sawa nu dipeuntas bisi saat caina cing teh. Oloh, tabeh geuning abah. Nya lumayan we atuh jauh. Pami kitu linggih heula atuh Bah. Bilih bade ngaleueut tapami sakadar cai-cai we mah aya supados teu hanaang. Da geuning meuni panas ieu teh. Ceuk Mang Suminta nawarkeun cai. Lantaran karunya ningali si abah anu katempo geus cape pisan. Kawantu sawahna teh jauh. Nya teu naon lamun abah rek menta cai kitu. Nya henteu abah. Namung ukur cai mah seueur rupina moal kakirangan. Nu mawi mangga linggih heula supados salse. Nya nuhun atuh Mang Minta. Heug abah rek nyimpang heula. Walon Bahkareta katarabungaheun. Koloyong ngadeuketan gek diuk dina golodog gigireun Mang Suminta. Sok pacul ditunda. Calikna dilebat atuh abah ulah dina golodog. Margi karotor di dieu mah. Ceuk Mang Suminta ngajak ka jero kasemahna. Teu nanaon Mang Minta di dieu we da moal lila. Jeung deui suku abah teh karotor ieu teh da tadi kukucuprakan disusukan. Nya mangga atuh pamikeun samah di dieu. Teu langkung abah wae kumaha raosna. Nyai cik pangmawakeun teko jeung cangkirna ka dieu. Ieu aya abah suguhan cai. Samalah lamun aya mah jeung lalauhna canda ka dieu. Ceuk Mang Suminta ngagro ka anakna nu harita keur nilepan baju di jero imah. Mangga pake antos sakedap. Walon anakna teu baha. Papakean ditunda heula jung nangtung leos ka dapur. Gap kana teko jeung cangkirna tuluy gura-giru nyampeurkeun ka bapana. Mangga pa ieu teko sareng cangkirna. Ceuk anakna sok nunda teko jeung cangkirna di lawang panto. Cirilik nyician cai geus kitu sor diasongkeun ka Bahkareta. Mangga abah ngaleueut, mung bae lalauna mah teu aya. Nuhun Nyai, nuhun. Sami-sami abah. Walon anak Mang Suminta geus kitu tuluy ngaleos ka jero imah. Mangga abah caina dileueut. Mung hapunten teu aya lalauhna. Da kumaha geuning di dieu mah sagala teu aya. Teu nanaon, cukup sakieu oge Mang. Jawab Bahkareta ragamang kana cangkir. Regot-regot harita diinum meninggalak-lak. Cai sacangkir teu lila beak. Cirilik nyician deui cai tina teko ku sorangan. Regot deui nginum cara tadi meninggalak-lak. Kawan tuker hanaang. Sanggeus nginum beak 2 cangkir, sok cangkir ditunda geus kitu ret ka jero imah. Mang, ari anu bieu teh Nyi Fitri teh anak Mang Minta lain? Laras abah, eta teh Nyi Fitri pun anak anu cikal. Sabaraha taun umurna teteh? Nya pami yuswana mah tos bade nincak 18 tahun. Mung bae kirang 3 sasi janten teu acan jajag. Geus parawan atuh. Lamun kitu mah tereh ngawinkeun. Nu mawi kitu pamitos aya jodona mah. Moga-moga we atuh Mang. Sing deet jodona budak teh. Jeung deui da ari boga budak awewe masok tereh minantuan. Komo deui pantes rupana budak teh. Tapi omat bejakeun ka si Nyai. Lamun milih calon pisalakieun teh kudu kanu bener. Ulah kanu baragajul ketur rebar. Sumuhun kitu abah harapan abdi oge ka hoyong mah. Mang Minta.
Ayo atunya abah rek balik dagos ginum ayo namah jadi tuhanaang teuing. Mbah Karta amitan jung nangtung tina diukna. Bade kamana atuh abah meuni enggal-enggal teuing? Tanya Mang Suminta bari neuteup. Apan abah teh can babarasi jeung can salat lohor bisi lah teuing. Keun gampang lamun aya waktu anu salse. Urang ngobrol deui. Ayo atunya. Nya mangga atuh abah. Gap Mbah Karta kena pacu leos indit dijajabkeun ku paneuteub Mang Suminta. Sanggeus teu kacirima Mang Suminta sup ka jero imah gebrug pantona dipeundeutkeun. Kasugri para wargi. Urang kocapkeun deui Mbah Karta anu harita keur ngagedig leumpang rek balik ka imahna. Teu kacaturkeun di jalana urang caritakeun geus nepi. Sup ka pakarangan koreleng kagigireun imah. Kebat ka tukang murukana panto dapur anu katempo muka. Tah geuning abah geus balik. Tapi nah meni berang-berang teuing abah. Tanya Ambu Saidah bojona anu harita teh keur diukna ngunjar bari milihan serah. Anu matak bieu teh abah nyimpang heula ka imah Mang Suminta. Walon Mbah Karta sok nunda pacul tukangeun panto. Nah tara-tara ti sasari make sumarimpang sagala. Uguh abah teh teu kuat hanaang hayang nginum. Kabeneran ditawaran cai. Nya jadi we abah teh nyimpang heula. Ambu. Pangnyokotkeun samping sarung anu baresi abah rek mandi yo. Mbah Karta nitah ka bojona sangkan nyokot sarung anu bersih. Jung Ambu Saidah nangtung kebat ka jero imah. Sup ka kamar maksudna rek nyokot samping sarung keur salakina. Teu lila geus norojol deui. Tah ieu abah baresi sarung teh. Kakara meunang nyoso. Kewat ka ditu rek mandi mah. Da wadah sabuna mah aya di ditu ditunda. Ceuk Ambu Saidah ngasongkeun samping sarung ka salakina. Ka dieu atuh abah rek kacai heula. Gap sarung ditampanan. Teu nyarita deui Mbah Karta terus ngaleos muru ka pancuran rek mandi bebersih. Sakalian rek abdas. Teu sakumaha lila. Mbah Karta geus mulang deui ka imahna. Sup ka kamar gewat disalin baju kuno bersih prak ngajalankeun salat lohor kalayan husu. Sanggeus rengse gancang kaluar ti kamar. Gek diuk dina kursi panjang di petengahan. Dekul ngalinting daun kaung gur diseungeut pelenyun udud katempona salse pisan. Keur kitu torojol bojona nyampeurkeun bari mawa cai kana muk jeung goreng peuyeum sapiring meunang nipungan. Abah mangga caina bah. Ceuk Ambu Saidah sok nunda muk jeung goreng peuyeum dina luhur meja. Nuhun Ambu ari eta naon? Tanya Mbah Karta curugna nunjuk kana goreng peuyeum. Eta mah goreng peuyeum abah ditipungan. Oh sugan teh naon ari pek teh goreng peuyeum di bajuannya. Walon Mbah Karta bari nyerengeh seuri. Lain di bajuan ari peuyeum mah atuh ditipungan meureun. Mangga geura raosan ku abah. Atuh urang raosan. Nah ngeunah atawa henteu? Nya lamun ngeunah marek dituluykeun lamun henteu moal. Nya ngeunah atuh abah meuni amis geura sok. Kop Mbah Karta kana goreng peuyeum hiji. Tuluy am atau dihuapkeun camuil karasa meuni nikmat peuyeum teh amis jeung seungit. Gap kana mu kergot nginum cai enteh pait anu haneut keneh puguh atuh beuki nikmat. Teu karasa goreng peuyeum hiji geus beak. Kop nyokot hiji deui am dihuapkeun cara tadi.
Kumaha abah nah ngeunah atawa henteu? Ai eta katingalina. Nya katingalina mah ngeunah matak nyokot deui oge. Eta geuning apan ceuk abah oge lamun ngeunah rek dituluykeun. Heueuh kop atuh kadinya tapi kade ulah dibehakeun. Heueuh, meni leungit kieu geuning ambu. Aeh ambu ari anak urang ka mana nah keur eueuh di imah. Bah Karta nanyakeun anu jadi anakna. Anu ti tadi can katingali. Aya si Asep mah tuh keur sare keneh. Walon Ambu Saidah bari nunjuk ka kamar anu ditempatan ku anakna. Baruk sareke, mewayah kiwari, Nya sare keneh. Beuh nah menika lalanjuanan sarete nah teu dihudangkeun ambu. Ain teu dihudangkeun abah. Ari dihudangkeun mah ti tadi oge enggeus. Ngan teuing kumaha ari teu nyaring-nyaring. Puguh kebluk anak abah mah. Saja batik kitu kedul tara beunang dititah. Nya kumaha deui atuh da geus kitu adatna. Hudangkeun atuh kaditu ku abah sangkan nyaring. Piraku rek sare wae sapopoe. Ari nyaring mah titah-titah ngangon domba we kaditu. Ambu Saidah ngajurungkeun ka salakina sangkan ngahudangkeun anu jadi anakna. Anu wayah kitu teh can nyaring keneh. Keun atuh urang hudangkeun ku abah. Jung Bah Karta nangtung kojengka ngadeuketan kana panto kamar anakna. Ujang! Ujang! Nyaring geus beurang ieu teh. Bah Karta gegeruan ka anakna bari kaketro kana panto kamar. Tapi taya jawaban kayaan di jero kamar jempling taya sora anu kadenge. Ujang! Nyaring geus beurang piraku aya kieu can seubeuh sare. Gawat hudang abah aya picari taun yo. Ujang. Abah Karta ngageruan deui ka anakna. Tapi angger taya anu nembalan. Kulantaran taya jawaban panto kamar disurungkeun, tetela teu dikunci brai panto muka. Breh katempo anakna kerenang karak bengkang dina ranjang bari calangap. Sedengkeun simbut ngalumbuk di handap. Ningali kitu sup Bah Karta ka jero kamar. Beuh ambe eta bebanyit wayah kiwari masih keneh ngababangkang. Ceuk Bah Karta bari melong ka anakna. Asep. Nyaring yeuh geus barang ieu teh. Ceuk Bah Karta tuluy ngaguyahkeun awak anakna sangkan nyaring. Aya naon abah? Walon anakna bari nguliat panon kekeureuceuman. Karelek heuai meuni calawak. Lain aya naon geura nyaring. Nyaring rek ka mana atuh bah? Da isu keneh ieu teh. Deuleu eta isu keneh cenah wayah kiwari isu keneh. Geus beurang ieu teh Asep. Geus beurang geuwat geura hudang ah. Ke sakedeung deui abah. Kuring teh tunduk keneh kakara oge reup sareng geus kudu nyaring deui. Nyarek naon atuh? Walon anakna kop kana simbut anu ngalumbuk di handap. Rap disimbutkeun kana awakna tuluy mulen maneh nepi ka buni. Terus ngarengkol nyang hareup kana bilik. Nya puguh atuh Bah Karta keheuleun. Astagfirullahaladzim, nah ieu bebanyitnya ku bedegong teuing maneh teh. Dititah nyaring kalah ngarimun maneh. Ceuk Bah Karta gap kana simbut turugdug digusur. Bebanyit, rek nyaring moal sia teh. Lamun moal di banjur geura ku aing. Geuwat nyaring Asep. Montong dungu kolot bea kasabaran atuh maneh teh yeuh. Ceuk Bah Karta keheuleun nitah nyaring ka anakna. Nya barang ngadenge kitu korejat atuh si Asdur teh cengkat red ka bapana anu keur ngabadegan nangtung. Aduh abah, nah rek naon abah teh? Beut ngaganggu kanu keur sare. Astagfirullahaladzim naon kalepatan abdi Gusti. Nah boga bapa teh beut kieu-kieu teuing. Anak sare nepi ka dipaksa cenah hudang. Ceuk si Asdur kacida keheul kanu jadi bapana.
Kadenge caritaan kitu puguh bae bah kareta ambek. Panona molotot hauk nyentak. Babanyit ka sabalan teu uyahan. Ngomong naon sia? Make jeung nyebutkeun boga bapa teh kieu-kieu teuing. Naha ari aing teh kurang kumaha deuleu. Pirakada dihudangkeun naha meuni kudu riweuh. Jeung deui teu kudu istighfar kawas kitu lantaran anu pantes istighfar mah aing anu ngabogaan anak siga maneh. Kabluk, kadul, bedegong. Tara nurut ka kolot sarta sok mawa karep sorangan. Lamun dipapatahan teu waleh we sok ngalawan. Songong, bedegong, wangklang kabeh beaku sorangan. Ceuk bah kareta nyarekan bebeakan bari popolotot ka anakna. Nya atuh da abah mah pika keheuleun. Teu kaop ningali anak keur sare. Sok hayo we digugudag kudu hudang. Nah teu bisa lamun hudangkeun ke rada beurang. Wayah kieu mah tunduh keneh abah. Edas eta cenah kurang beurang. Piraku wayah kieu ari kurang beurang. Tuh tingali batur mah geus baralik ti kebon atawa ti sawah. Nah ari maneh hudang oge acan. Sok kewat hudang asep montong hararese. Nah jam sabaraha kitu bah ieu teh? Geus beurang leuwih ti lohor ieu teh. Mata kewat gerah hudang. Tuh tenjo jam ku sorangan. Geus rek 1:30 ieu teh. Euleuh geus 1:30 nya. Nah ada rarasaan mah isuk keneh. Ari rarasaan anu hees matang tu kitu. Ceuk bah kareta geus kitu tuluy ngaleos ninggalkeun anakna. Nya sanggeus bapana eueuh, si Asdur nguliat kralekeuai korejat hudang tuluy babatak. Aya-aya wae. Anak keur ngeunah sare dihudangkeun, siga eueuh gawe boga kolot teh. Ngaganggu we pangabisana teh. Kawasna taresep lamun ningali anu jadi anak senang. Si Asdur kukulutus ka bapana Mitra. Jung nangtung koloyong muru kana panto gancang kaluar ti kamar. Sorog ka patengahan kasampak indung jeung bapana keur dariuk bari ngobrol. Si Asdur nyampeurkeun gek diugap kana goreng peuyeum, am atuh dihuapkeun. Ningali kitu bah kareta mureleng. Asep. Ari kakara hudang mah montong waka barang dahar. Kaditu si banget heula. Eta geura ujug-ujug ngadahar goreng peuyeum campur jeung dahdir. Dasar jorok sia mah kaitu kacai heula. Ceuk bah kareta ngomong sasentak ka anakna. Da teu naon atuh abah. Sanajan teu si beungeut heula angger we goreng peuyeum mah ngeunah. Komo campur jeung dahdir mah. Walon anakna bari am deui ngahuapkeun goreng peuyeum sesana. Dasar babanyit jorok sia. Kalakuan teh kawas budak. Sok padahal geus dewasa maneh teh Asep da lain bolon atuh. Ujang geus kaditu sok geura kacai heula. Sakalian mandi babarsih, prak geura ngajalankeun salat lohor. Keun ke deui gampang barang dahar mah da moal beakeun. Sok kewat kaditu tong hararese. Ceuk Ambu Saidah nitah mandi ka anakna. Meuni ku sagala salah ieu teh. Sare ulah ngadahar goreng peuyeum ulah. Boga anak hiji teh hayo we dicarekan. Lain dicarekan ari kitu mah atuh Ujang. Tapi dipapatahan. Lantaran memang kitu sakuduna. Udang sare terus kudu kacai gancang mandi babarsih. Sakalian nyikat gigi ngarah awak teh seger. Jeung deui geunah we katingalina. Nya Ambu ayeuna rek mandi lah. Jawab si Asdur jung nangtung koloyong leumpang kebat ka tukang. Gap kana anduk anu nyampai dina tambang. Jurut turun ka pipir imah kenceling indit ka pancuran. Sadatangna ka pancuran, gebrus mandi sakumaha panitah kolotna. Teu lila antarana mandi geus rengse tuluy guragiru balik deui ka imah. Sup ka kamar geuwat disalin baju sareng kahareupeun lomari. Gap kana sisir sedot-sedot nyisiran. Kituna teh bari jeung dangdak dengdek nitenan bebeungetan anu sakitu mah memang kasebutna pantes. Sok sisir ditunda dina tempatna serengeh seuri. Wah, sager awak teh geus mandi mah. Jeung na deui teh lah geuning beungeut aing teh kasep sakieu mah. Lumayan bisaan oge si Abah jeung si Ambu nyieun anak anu kasep kawas kieu.
Ceuk si Asdur bari seuri nyerenge. Torotot ngahewot katempona gumbira pisan. Geus kitu gura-giru kaluar ti jero kamar gok amprok jeung indungna. Ujang ulah sok keheotan ari di imah teh pamali. Pamali kunaon kitu ambu? Tetela di imah ieu mah loba pisan pantrangana. Hideuk mah ari dicareku kolot teh. Teu weleh kudu papanjangan teu cukup dibere nyaho sakali. Ari ambu, apan sagala rupana oge kudu puguh atuh. Ari pamali teh pamali kunaon? Datang tuh ya sababna. Geus teu kudu loba tatanya. Lieur ambu mah ngabandungan. Kalasok matak jengkel kana hate. Hor itu geura. Nya antara para rugu. Tembal si Asdur bari nyerenge seuri. Geus loba gawe ambu mah pe kadinya geura dahar. Arek dahar mah ambu, kabeneran da geus lapar ieu teh. Tapi jeung naon deungeuna? Nah aya nu aneh ambu? Teu kudu loba tatanya tingali we ku sorangan. Walon ambu Saidah tuluy ngaleos ninggalkeun anakna. Tudah kitu kalau teh. Saeutik-saeutik teu weleh poporongos. Tapi kajeun lah, mangsa bodoh teu kudu dipikiran. Mending dahar heula. Si Asdur ngomong sorangan koloyong ngadeuketan meja makan. Gap kana turub kadaharan geuwat tibu kabrek katempo sangu bodas dina boboko panci. Deungeuna goreng mujair sagara dedam paleungeun. Ditambah ku perkedel kentang, sambal tarasi jeung lalabna bonteng jeung suraung teu katingaleun. Wah, aya goreng mujair jeung perkedel kentang. Karesep kuring pisan atuh anu kieu mah. Nuhun ambu Ceuk si Asdur ngomong sorangan. Biwirna kutap ketap beuteungna karasa muririt menta eusi. Gek diuk dina kursi gap kana piring. Kadawak nyiuk sangu meuni mentung. Kop kana perkedel jeung goreng mujair satuluyna celebek dahar meuni ngalimed. Da puguh geus lapar. Kasugri para wargi. Hirup si Asdur sapopoena kawilang senang. Boga kolot Bahkarta jeung Ambu Saidah anu kaitung jelema cukup teu kurang ku harta banda. Lantaran Bahkarta tingungora getol pisan kana usaha. Tapi hanjakal anakna mah teu sarua jeung anu jadi bapana. Sapopoe karesepna ukur ulin ngider jeung babaturana. Kacaritakeun poe isukna wanci carangcang tihang. Bahkarta jeung si Ambu bojona harita geus saragedangdan. Katempo ginding pisan sabab poe eta rek ngahadiran kana acara hajatan anu jadi sobatna, anu kabeneran rek ngawinkeun anakna. Ambu Saidah make samping lereng bodas, katingali weuteuh keneh. Ari kaluhurna kabaya bulau, buuk atau disanggul, karembong kayas nyampai dina tak-takna. Sedengkeun Abah Karta make calana panjang hideung, kaluhurana make bedahan hideung ka mejana bulau, disarwakeun jeung kabaya bojona. Sirahna dipapaes ku kopea hideung. Ambu, ari si Asep geus udang. Ceuk Bah Karta bari melong ka bojona gap kana sapatu tuluy dipake. Udang kumaha wayah kiwari? Ari tu ari manehna moal milu kanu hajat. Nyari cenah mah moal. Ti kamari di bejaan oge haroream basana teh. Walon Ambu Saidah bari ngeunteung tuluy dangdak dengdek.
Lantaran sanggul nabisi teu pageuh palaur ngagulutuk di jalan. Beu nyaan eta babanyit pangedulan mah sagala teu waleh haroream. Tapi keun wae lah. Teu milu oge ngarah aya anu nungguan imah. Nya geus we kitu cenah nungguan imah Abah. Cing ka ditu hudangkeun heula jelemana. Lantaran Abah aya perlu rek mere heula papatah. Bah kareta nitah ka bojona sangkan ngahudangkeun anu jadi anakna. Teu talang ke koloyong, Ambu Saidah ngadeukeutan ka kamar anakna. Tuluy nyurungkeun panto berai muka sup ka jero. Kasampak si Asdur keur ngarengkol we bari kerek meuni nyegrek. Ujang. Ieu, nyaring heula Ujang. Ceuk Ambu Saidah bari ngaguyah-guyah awak anakna. Pulisik si Asdur lilir. Aya naon Ambu? Walon si Asdur tapi bari peureum. Ieu Ujang nyaring heula ceuk Bapa hidap. Aya perlu cenah. Aduh, aya perlu naon atuh si Abah teh? Sok angger ari batur sarete teu waleh sok hayang ngaganggu. Lain hayang ngaganggu tapi aya perlu. Sok kewat hudang. Ulah nungguan Bapa maneh ngambek ari taun teh. Nya. Meuni cerewet boga indung teh. Jawab si Asdur. Geus kitu Ambu Saidah ngaleos kaluar ti kamar nyampeurkeun deui ka salakina anu keur diuk di patengahan. Mana jelemana nyaring atawa henteu? Nyaring ke daguan sakeudong anak urang kakarabeunta. Walon Ambu Saidah gap kana selop terus dipake. Bareng jeung kitu torojol anakna si Asdur nyampeurkeun. Panonna kekereuceuman buukna katempo kusut. Kolor ngaleleke rek morosot ka handap. Aya naon, aya perlu Abah rek papatah. Tapi saacana benerkeun heula eta kolor besi morosot ka handap. Engke badukna hibar geura. Ceuk Bah Karata bari melong ka anakna. Ngadenge kitu gancang si Asdur menerkeun heula kolorna. Diangsrodkeun ka luhur geus kitu gek diuk. Ari Abah jeung Ambu rek kamarana ieu teh? Geuning geus garinding. Apan rekan wajah teh api raku poho. Apan ti kamari geus dibejakeun lamun poe ayeuna Abah jeung Ambu rekan hajat. Nya poho deui Ambu. Kieu Ujang. Ari hidap moal milu kanu hajat. Moal bah haroream jauh. Nya kajeun atuh ari moal mah. Jang. Samemeh Abah indit, Abah terek mi HP talatah ka si Juned. Poe ayeuna beresihan kitu kandang domba meuni barala. Tuluy ngarit dua tanggungan lantaran teu cukup juku teh aringan saukur satanggungan mah. Domba teh teu sareubeheun. Nya baheung ke ditepikeun. Walon si Asdur bari heuai meuni ngaralak. Lain heug si ari kakolot. Tapi mangga ketuh. Cik kudu boga kasopanan atuh. Nya Bah nya. Mangga ketuh lain nya naha meuni aya ku hese di papatahan teh. Nya mangga Bah. Tah kitu diajar sing bener ari nyarita jeung kolot teh. Da geus dewasa maneh teh lain bolon Asep. Kudu nyaho kana tata krama jeung kasopanan. Ceuk Bah Karata beri melong ka anakna. Sumuhun mangga Abah. Mangga sadaya napi wejang Abah ku abdi tangtos bade diestokeun supados salira Abah teu kukulutus wae. Ceuk si Asdur setengah nyungkun nyaritana lemes kanu jadi bapana. Tah kitu apan ngeunah kadengena nyarita teh ari lemes mah. Sumuhun leres Abah. Jang. Kabeneran ayeuna geus hudang hadena mah ulah sare deui. Mending oge tuh naik ka luhur benerkeun kenteng. Lantaran katempo ku Abah kentengna aya anu ngololosod. Bisi dereng ke hujan bocor atuh imah urang. Datarajena mah aya tuh di pipir. Tah lamun geus beres menerkeun kenteng, sakalian kokoret di buruan. Da geuning geus katempo badala palaur aya oray. Tuluy jukutna kumpulkeun dina gobangan. Ceuk Bah Karata nyarita kalayan daria kanu jadi anakna. Kumaha Bah? Dedengian teh kudu kokoret jeung menerkeun kenteng. Nya kitu piraku teu kadenge. Tanya bener kitu Abah. Titah kokoret budak teh daripada sare wae mah nepi ka tengah poe. Da ari jelema mah kudu ka alam mangpaatna.
Ambu Saidah milu nimbrung hatena panuju pisan kana caritaan salakina. Bener kitu ambu. Da jelema mah kudu kaala mangpaatna atuh. Sabab teu ngeunah taina. Teu kawas hayam jeung domba taina oge payu kana duit. Aduh, tapi da capek atuh bah ari kudu kokored anu sakitu legana mah. Alah lega kumaha pira kokored hareupeun imah. Tuh kagawir we saeutik. Tuh kagigir we saeutik jeung ka tukang. Jalan anu rek kapancuran. Tangke lamun geus beres dipigawe, ku abah dibere duit 1000 minang kaburuhna. Keur bekel lalajo wayang ke peuting di leuwih liang. Geus pasti ujang teh hayang lalajo. Nya komo we atuh bah hayang lalajo. Mitra cageula ieu carita urang tunda heula. Insya Allah kin urang lajengkeun deui. Atur nuhun mitra kana naon rupi peratosana. Wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.